Macet parna karandapan di jalur alternatif Ciherang Kiang Rokeano muruka sawetara objek wisata di lelewak Pangalengan Kabupaten Bandung poe Minggu isuk-isuk 4 September 2022. Eta halte nerekap satu tas ditutupna jalan raya utama tisaprak tilu poe katompernakeun alatan di omeanana sasak cisangkui di jalan raya Soreang Banjaran. Nya kawas kitu kaayaan jalan alternatif anu ngahubungkeun Desa Ciherang Kecamatan Cangkuang jeung Desa Kiang Roke Kecamatan Banjaran anu muruk ka Kecamatan Pangalengan Kabupaten Bandung poe Minggu isuk-isuk 4 September 2022. Anu sasarina eta jalan ukur diliwatan sawatara warga anu numpak motor turta mobil pribadi kiwari katangen gegek turta ngarantai panjang. Gegekna kendaraan teh karandapan tisaprak tilu poe katompernakeun mareng jeung dipitembeyanna proyek ngomean sasak cisangkui di jalan raya Soreang Banjaran anu pernahna di Kecamatan Kamasan Kabupaten Bandung anu ayeuna ditutup saheulaan keur ngomean eta sasak cisangkui anu mimiti barobo ka gerus waktu. Eta jalan anu ditutup teh mangrupa akses utama anu ngahubungkeun antar kecamatan utamana muruka sawatara objek wisata di sakuliah Pangalengan anu biasana diliwatan ku kendaraan wisatawan ti kota Bandung atau ti luaran daerah anu muru ti lawang tol Soreang. Lianti Ciherang Kiang Roke patalimarga ge dirobah kalalawak sejena di sabudereun sasak cisangkui. Kendaraan anu datang ti Soreang muruka kota Bandung di sina asup ka jalan alternatif Cireungit. Ari keur kendaraan gede utamana truk jeung bus pariwisata luar daerah anu ngajug-jug ka objek wisata di Pangalengan diperdih keur kaluar ti Tol Muhammad Toha atawa Tol Buah Batu. Dari Ciwideung Pangalengan. Mau ngirim apa? Ini mau benerin ini mobil. Oh. Kang tanggapannya ada perbaikan jalan seperti apa gitu? Terasa keganggu enggak sih? Hambat. Hambat ya. Ada sosialisasi enggak, Pak? Tahu nggak sebelumnya ada perbaikan jalan? Nggak tahu. Baru kesini. Sanajan sosialisasina di Paju Kalawan Mayeng, masih aya warga anu henteu mikanyaho ketak ditutupna jalan turta robah na patali marga. Salah saurangna Yusuf, warga Ciwidey anu boga karep muruka Pangalengan, anu kagejed ku proyek ngomean sasak cisangkui. Yusuf kapaksa muter arah ka jalur alternatif anu butuh omber anu leuwih lila. Pembangunan jembatan Cisangkui ini rencana kita 2 bulan, Pak. Rencana penutupan dari tanggal 1 September sampai 1 November. Tapi mudah-mudahan tidak ada kendala, kita berusaha untuk secepat mungkin di 1 bulan kita selesai. Item-item pekerjaan itu dengan bentang 30 meter, lebar 6, dengan pekerjaan mayor item itu pekerjaan lantai, plat beton dengan beberapa kerusakan yang ada di Jembatan Cisangkui. Kepala Bidang Jalan Dinas Pekerjaan Umum dan Tata Ruang Kabupaten Bandung Eri Hernawan ngeceskin, target ngomean sasak cisangkui bakal dipaju jero 2 bulan atau pungkas dina tanggal 1 November 2022. Tapi pihakna miharep prak-prakan ngomeanana bisa dipaju lebih gancang, sangkan bisa segancangna diliwatan deiku masyarakat. Personil mulai dari gerbang Tol Soroja sampai ke titik pengalihan arus yang di belakang kita ini, di Rengit, itu kita tempatkan personil kita. Gitu. Tentunya kita kolaborasi juga dengan pemuda setempat, tokoh masyarakat setempat, karena tidak mungkin kan untuk 1x24 jam, sehingga apabila sudah dinyatakan arus cukup sepi, landai, kita membina pokmas-pokmas yang ada untuk mengarahkan juga pengendara-pengendara yang akan maupun menuju Pangalengan dan sebaliknya. Sajroning kitu ceuk Kasat Lantas Polresta Bandung Kompol Rislam Harfian, ketak ngarobah patali marga muru ka jalan alternatif salila sasak cisangkui diomean, pihakna nyorang rukun gawe jeung ormas turta nonoman di sabudeureunana keur nyinglar macet parna. Kukituna sakumna warga nu boga karep lalampahan ka mangpirang objek wisata di sakuliah Pangalengan Kabupaten Bandung diperdih nyiar jalur alternatif anu dicindekeun ku petugas turta henteu muter balikeun kendaraan di deukeut proyek ngomean sasak cisangkui anu ngabalukarkeun omber lalampahan jadi leuwih lila.
Rezitia Prasaja, Bandung TV.